Nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah. Ulah sokok-okok teuing ka awak urang, ulah dihohokan teuing awak urang. Ketika aya perintah Allah, laksanakeun, ulah hook. Ye urang penting asa aing mah gering isuk hook jasa berarti ka awak. Emang nu saha si awak eta? Ayo, nu saha si awak? Nu Allah. Ayo hirup nu saha? Nu Allah. Pada tuh teu laksanakeun perintah Allah. Ah, kesel. Tak kesel nah kan nafsu. Datang perintah perang, ulah hook awak. Nu Allah. Awak aing nu Allah, hirup aing nu Allah, paeh nu Allah. Aing dek laksanakeun perintah Allah. Kitu bae ulah hese. Ah, berangkat poe Minggu. Ka mana sia? Ngaji. Kita ku ku Allah. Dititah ku saya ngaji. Ku Allah. Awak awak ku Allah. Dititah ku Allah. Ayo geus atuh. Kurang bensin teh duit teh aing. Ka Allah cak pamajikanna. Sial tah pamajikan bloon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Allahu a'lamu bimuradikum mutafsira Muhammad innani satuhuna ingsun hadani kunudukeun ingsun Rabbi sapa pangeran ingsun ila siratim mustaqim maring agama kang ajeg badalu min malilan dan gawe badal saking panggonan siratim mustaqim apa dina lapadinan kiamat tegese agama kang ajeg mustaqim tegese kang ajeg millata Ibrahim hanifah tegese agama Kangjeng Nabi Ibrahim hanifan ale condong atawa ajeg kene wa ma kana minal musyrikin lan ora nana ya Ibrahim iku tetep saking wong kang nyekutukeun kabeh. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahu alam bima Allahu alamu bimuradikum mujassira Muhammadun salatin satuhuna salatin sun wa nusuki lan ibadah ingsun ibadah tegese ibadah ingsun min hajin wa ghairi saking haji lan liyane haji wa mahyaya lan urip ingsun hayati tegese urip ingsun wa mamati lan mati ingsun mauti tegese maut ingsun lillah iku tetep ka Allah rabbil alamin kang mangeranan alam kabeh la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wallahu alam bimuradi oranana kang nyekutuni iku maujud ka di Allah fi zalika ing dalem mangkono-mangkono salati wa nusuki wa bidzalika lan kalawan mangkono ayat tauhid tegese nauhidkeun umirtu den perintah ingsun wa ana dan utawi ingsun awalul muslimin iku awale wong kang muslim kabeh iku awale wong kang pasrah kabeh min hadzihil ummah saking ikilah iki ummah. Setelah umat-umat kafir kafir-kafir Quraisy saat eta khususna pabrencai Syiah wa kanu Syiah berkelompok-kelompok, berpetak-petak, sekte-sekte, berpuak-puak, bergolongan-golongan lantaran kabeh ngabogaan keyakinan masing-masing. Si Kristen Isa. ibnullah. Cek Yahudi Uzair ibnullah. Kabeh ngabogaan keyakinan. Masya Allah. Aya deui nu boga keyakinan Maryam banatullah, bintullah, anak awewe Allah. Eta keyakinan kos kitu jasa. Bahkan Kangjeng Nabi Isa dipangerankeun teh ieu hasil musyawarah pengangkatan ketuhanan kepada Kangjeng Nabi Isa. Ambo diangkat pangeran ku jelema. Teu kira-kira Kristen mah eta. Baberenca. Di jero Kristen ge sarua bae, wah berkelompok-kelompok. Di jero agama Yahudi ge kitu kene. Di jero agama-agama kafir nu lain ge sarua. Mun urang deuleu Hindu di jerona aya panta-panta. Buddha kitu keneh sarua bae. Konghucu sarua aliranna lain-lain lain-lain lain. Nu jelas Yahudi 70 hiji, Kristen 72. Urang sebagai umat muslimin 73 bakal kulluhum finnar, kabeh asup neraka ingan hiji doang illa wahida. Nu mana eta? Anu ma ana alaihi wa ashab. Nu sesuai jeung aturan Al-Qur'an jeung hadis. Iyalah ahli sunnah wal jamaah. Kulantaran di kafir teh atuh aya kelompok-kelompok Yahudi boga kelompok, Nasrani boga kelompok, jeung di aliran-aliran nu lain ge sarua pada boga kelompok. Maka Gusti Allah ngajelaskeun ka Kangjeng Nabi Muhammad supaya jelas agama nu bener teh anu bener-bener diridhoan ku Gusti Allah. Bejakeun Muhammad, qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Bejakeun Muhammad ku anjeun ka kafir-kafir Quraisy khususna umum ka seluruh kafir di dunia, innani sanyana kaula mahadani rabbi nuduhkeun ka kaula rabbi pangeran kaula, nungtun ka kaula pangeran kaula, ngabejaan pangeran kaula ka kaula, kula mah dibejaan ku pangeran ila siratim mustaqim kana jalan anu lurus diam di diana dianan kiamat, yakni jalan anu lurus. Nu mana? Millata Ibrahim hanifa, tegese agama anu dicekel ku Kangjeng Nabi Ibrahim nu lurus, anu mangeranana hiji kanu khalaqas samawati wal Allah. Lempeng geus tah. Lamun Yahudi mangeranana lain ka Allah, nabi na ka Uzair, bejakeun Muhammad. Besi Nasrani mangerana lain ka Allah, endahan ka Isa ka Maryam Tritunggal, bejakeun Muhammad. Agama nu bener mah ieu agama nu kaula ditungtun ku Allah, agama Islam nu mangeranana ka Allah, nu baheula pernah dikembangbiakeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Kurang lamun ke Palestina, ka Aqsa, turun ke handap eta aya makom Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Kurang lamun di jalan kapanggih jeung makom Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Tuh Hebron. Jadi urang mun ka Aqsa teh belah ditu Kangjeng Nabi Ibrahim. Di dieu adalah Bethlehem, kelahiran Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Jadi Baitullah min Bethlehem, tak eta teh pangeran baheula lahir di dinya. Dilahirkeun ku ibu pangeran. Jadinya tak kelahiran Tuhan. Otak datang ka dinya, otak pinter tinggal pinter. Pinter tinggal pinter, kabalinger batu kos kitu bae. Aneh, masa pangeran dilahirkeun di dinya. Aju memeh lahir eta pangeran saha? Loba meureun pangeran memeh Kangjeng Nabi Isa saha? Tah, ieu kabaliger mah kos kitu bah. Bejakeun Muhammad bahwa agama nu lurus mah ieu agama nu kaula ditungtun ku Gusti Allah dituduhkeun yakni agama Islam. Perah heula ku Kangjeng Nabi Ibrahim dikembangkeun pertama. Nah, hartina Kangjeng Nabi Ibrahim kan mulai dakwah. Aya nu baheula mah biasa dakwah teh sakali can loba kan jelema Kangjeng Nabi Adam kakara ka anak-anakna doang. Geus mulai kobil, geus mulai diganggu ku setan. Jelema kakara kaya sabaraha kaitung ku jari geus mulai setan mapan ka kobil. Terus Kangjeng Nabi Idris saeutik keneh jelema. Tah mulai jelema rada loba di zaman Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis wa ma kana minal musyrikin. Jeung teu aya Kangjeng Nabi Ibrahim minal musyrikin, kagolongkeun anu musyrik lain. Aya ge azar bapa. Hiji, kadua. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad inna sholati sanyana salat kaula wa nusuki jeung ibadah-ibadah kaula haji umroh dan lain sebagainya, wa mahyaya jeung hirup kaula, wa mamati jeung maut kaula lillahi rabbil alamin. Eta terfokus ka Gusti Allah lantaran nu Allah rabbil alamin. Jadi maksudnya salat teh ulah ka sisi kagigir ka Allah, nu nitahna Allah, nu rek ngaganjarna Allah, kunaon hayang kalem ka tatangga atuh. Kan bloon eta jelema. Nu nitah salat Allah, nu rek ngaganjarna Allah, nu rek malesna Allah, kunaon haju urang hayang kalem ka atasan, ku atasan, ku bawahan, ku tatangga dan lain sebagainya. Ih, cak Allah, aing nu nitah aing nu rek ngaganjar, hayang kalemna lain ka aing ka ditu bloon teh budak. Hendak dilempengkeun inna sholati sanyana salat kaula lillah, fokuskeun Allah. Keur ngaji mah oh iya geus ka Allah geus lah, mantep lah ka Allah geus lah, ka Allah mulai geus ka Allah. Allah praktek bae di imah. Allahu akbar. Aing nu mantak gegerannya salat abeh kadeuleuan ku tatangga aing pan aing mah ustad. Ustad belon ta ustad. Jadi hayang kadeuleuan lain ku Allah ku tatangga. Abeh dipajar bu tama ustad hebat jasa salat. Ti heula bae nyana mah beuh pohara. Lah cenah aing abeh kos abeh ulah kos kitu mah atuh aing moal salat-salat belon teh coba. Moal ka masjid lah aing mah lah cenah teh sebab aing boga pikiran kos kitu. Pertama teu bagus, nu kadua ge teu bagus. Kumaha atuh geus bae salat mah konsisten ngan nu dideuleuna Allah. Inna sholati sanyana salat kaula lillah wa mahyaya wa nusuki jeung ibadah kaula, khususnya ibadah haji, ibadah umroh jeung ibadah-ibadah nu lainna ge ieu lillah ka Allah keun, ka Allah keun hiji tauhidkeun ka Allah, ikhlaskeun ka Gusti Allah. Oh aing mah ieu hirup kunaon babaturan geus umroh kabeh tinggal aing nu encan isin rasana aing mah umrohna moal beres neraka tah umroh. Ih tinggalin aing ku babaturan kabeh geus alal umroh geus sararaji tinggal aing doang aing ah aing mah dipaksakeun ka jeung kumaha aing mah ku isin bae ku babaturan geus umroh kabeh aing encan. Nu nitah umroh babaturan apa Allah sih? Atuh Allah Allah nama pan atuh sia ka babaturan atuh ngan eta kan babaturan ngaranna ge. Lain nu nitah umroh saha? Atuh Allah. Aja hayang kalem ku saha? Ya bagi dua. Siapa kuat tah eta teu beres tah. Kos kitu teh ulah tah. Hiji bae Allah nu dideuleuna. Inna sholati wa nusuki Allah wa mahyaya hirup abdi teh lillah milik Allah dek di ka Allah. Ngomong mah bisa ya. Hirup abdi paeh abdi dek di ka Allah kan kajian kumaha sebab nu Allah. Pokoknya abdi mah rela paeh hirup di jalan Allah. Oh, kok mau tukang pidato di luhur panggung mantap jasa eta bos. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. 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 Balik tadi amplopan lillah. Ai lillah sia kawana eta. Yes, eta lillah. Anu ngahirupan urang saha? Allah. Nu ngamaehan urang saha? Allah. Aya eueuh salian Allah nu bisa ngahirupan urang? Eueuh. Aya eueuh salian Allah nu bisa maehan urang? Eueuh. Paeh hirup nang saha? Nang Allah. Rela lamun ku Allah dititah perang, rela. Mun ku Allah dihirupan waktu perang, rela, rela. Mun ku Allah dipaehan waktu perang, rela. Lantaran hirupna na Allah, paehna nu Allah, perang titah ku Allah. Bae di panggung mah pohara. Pohara di panggung. Mulai geus titah perang. Sia heula. Sia heula aing nu ngatur. Kanyahoan eleh aing lompat. Aduh, boro-boro titah perang. Boro-boro titah perang, ngariung 20-an. Ngariung, ya, liwat ka kuburan. Kiaina borangan. Kiaina borangan. Dak, sia di sisi ieu, sia di sisi aing di tengah. Kiai parah teh kiai. Kiai borangan kiai. Awas ulah nu lompatnya. Ah, geus ulah nu lompat sia deh, tenang, ulah sieun. Jadina mah geus paeh ieu. Orang hirup ulah geus. Teh lihat ka kuburan geus babacaan we teh kiai. Gutak bural kiai nu lompat heula. Cak santri apa nyana nu pidato. Cenah sagala ulah lompat, cara lompat heula. Datang ka ditu pan nyana sorangan. Goblok sia lain tuturkeun aing. Aing sieun. Jadi santri serba salah. Santri serba salah, emang anu borangan mah kos kitu. Pernah terjadi kiai borangan zarah teh, Pak. Zarah di masjid ngampar can salat Isya. Ah, jam 12 hiji kiai kan salat tengah masjid. Ngeunaheun kan loba santri, loba jamaah, aman cek nya. Aing salat. Sholli fardhu isya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lantaran santri ngadenge kiai salat, mundur hiji-hiji kan. Isin kan santri, kala luar, kala luar kan. Menang sarakaat tinggal setengah deui. Kiai sial. Aing nu mantak di tengah geus sieun. Sia kunaon kala luar. Kiai bingung kiai. Mudah-mudahan we datang ke anggeus mah ulah kabehan keluar cak nya mah. Menang 2 rakaat tinggal saparapat deui. Kala luar KBJ atuh aing ditinggalkeun sieun cak nya deui. Katilu rakaat santri kala luar kabeh can anggeus salat. Hoi cak lah. Kunaon kala luar. Teu anggeus datang ka tahiyat blontak kiai. Eta borangan kos kitu. Boro-boro mimpin perang, mimpin jarah ge salat borangan. Tah ieu urang mah ieu nyaho ieu kuari. Hirup nang Allah. Aya eueuh nu bisa ngahirupan salian Allah? Eueuh. Paeh wa Allah. Aya eueuh nu bisa maehan salian Allah? Eueuh. Jadi berarti hirup jeung paeh dosa nu Allah. Rela teu lamun kuari perang paeh nang Allah, hirup paeh nang Allah, perang titah ku Allah. Siap. Siap dari panggung. Praktekna coba. Kiai, kiai sama perang siap tante. Kiai lah ih maksudnya kayak mah yayasan kan can anggeus sih. Kakarak salantai kedua lantai deui. Mana Avanza pan kreditan. Can bareres ya. Mun bisa mah ulah lah ulah perang lah. Mun bisa ulah urang aman-aman bae. Lain agama urang kan geus diacak-acak ye ku Yahudi ku Nasrani. Lamun teu perang kan teu luhur kumaha lamun diperangkeun lah geus urang jadi ibadah tentrem keneh. Ngaji tala lentrem keneh, adapun tama masing-masing bae ka ditu na henteu. Urang robah bae coba ieu karakter bangsa kembalikeun ka aslina. Lantaran aslina mah bangsa Indonesia teh kan mulus sangat islami. Lantaran kuari teh geus dijajah ku Amerika. Jadi kuari ke Amerika Amerika mantak naon urang kembalikeun deui. Carana kumaha? Ya urang perangkeun je paeh hirup nang Allah ieu. Wakai wakal lah nah. Lah tuh satungtung bisa ngaji keneh, bisa salat keneh, tentrem ngariung atuh geus naon deui masing-masing bae sih. Engke ka ditu na anak incu urang ieu kumaha ulah kamikiran anak incu urang bae lanan. Emang teu rela ieu kiai lamun kitu urang perang ieu demi keagungan agama Allah. Ulah ngomong-ngomong kos kitu lanan. Sia mah nyeri ka hate aing. Ngomong kos kitu seukeut sia mah ngomong. Geus bae lah atuh masing-masing bae sih. Teu akur tah, teu nyambung tah jeung kiai eta mah. Teu nyambung. Urang ka kiai hiji deui. Kiai, kumaha kira-kira urang lamun perang bae? Emang kunaon? Ieu karakter bangsa geus siap. Ulah ka karak berang penting. Lamun perang bejaan Mang Haji. Geus teu kuat jasa aing mah yang perang jasa. Emang kunaon itu? Utang, budek. Kiai aja belon ya oke. Sugan teh kiai bener gitu. Eta teh hutang malulu aing lah mending perang, paeh-paeh geus lah. Embung pusing burungnya mah. Ya bahkan keur carita, ja perang mah teu bisa dihayu-hayu, teu bisa diembung-embung. Jadi Irak ge atuh meureunnanan hate hayangeun perang teh teu embungeun, kumaha prakna bae. Di Syria ge teu hayangeun teu embungeun, di Mesir teu hayangeun teu embungeun. Tapi kan situasi meureunnanan. Nah, anu ngadukung karena perang teh lantaran aya kepentingan-kepentingan, kepentingan politik lah, ekonomi lah, budaya lah, agama lah, terjadilah ketidaksinkronan tersebut ya perang. Jadi urang ge atuh teu nyaho Allahu alam kumaha kahareupna atuh. Kuari sanajan diembung-embung ge, ayo wae perang mah perang bae. Dihayang-hayang, diulah mah henteu mah henteu bae. Tah mah Allah nu ngatur. Ieu mah urang keur carita doang kabeh ge Allah nu ngatur, awak urang ge ieu teh kos urang nu ngatur, Allah nu ngatur. Sing hade berangkat ti imah ka dieu, kemudian urang diuk di dieu asanang urang, mun masih keneh asanang urang, eta tauhidna can gede kos kitu. Encan hebat atuh. Oh, Allah nu ngatur aing. Udang subuh, tas subuh mandi, tas mandi ngawudu. Kajen aing mah henteu puasa ge, pokona yang penting ngaji bae, jagedean ngaji ganjaran jeung puasa mah. Emang dalil nu embung puasa mah kos kitu. Emang ge boga-bogaan dalil sarua nya ge. Daripada cek nya teu puasa jeung teu ngaji atuh mendingan urang cek nya tuh bela diri nya ge sarua. Ayo geus kumaha sia bae atuh. Tah, eta teh lain nang urang nang Allah. Nang Allah teh kanyahoan menang Allah na nu diperjuangkeun ku urang kandas ketika urang gering. Urang muriang, urang berusaha ka dokter, urang teh berusaha ka dokter ngaranna ikhtiar. Terus ka dokter makin hari makin tambah, makin hari makin kritis, makin hari diperjuangkan supaya ieu sehat pulih kembali. Kahayang Allah lain, perjuangkeun ku sia, kandas sia. Cek Allah paeh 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 kajen ku kumaha ge. Oh, berarti ikhtiar teh aya di kalangan urang anu dhaif, di kalangan urang nu bersyariat. Mangga, oh masalah. Ngan mun urang kos kitu bae teh teu daek ngageser-ngageser, moal aya ngeunah ibadah. Malah yang ngeunah ibadah, nu bantek peuting salat, peuting tahajud, peuting maca Quran, maca salat, ngeunah kageser perasaannya. Lain perasaan sorangan anu salat teh. Lain asa dibabawa, ku saha ku kuntilanak. Siapa emang kadinya bae atuh. Ku Allah asa digerakkeun ku Allah. Geus nang Allah bae ngeunaheun Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngeunaheun. Lamun urang nu boga perasaan urang nu salat capek geuring. Sholli sunat tahajud di rakaatain. Allah sejak kaula salat tahajud 2 rakaat mustaqbilal bar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira. Alhamdulillah subhanallah. Allah sube sube sami Allah Allah menang 2 rakaat ge capek. Capek lah sebab dah asa urang urang mah sakumaha urang sih, tanaga urang sakumaha, kakuatan urang sakumaha, capek urang lamun ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, Imam Izzuddin salat teh 100 rakaat saperti kok bisa kos kitu, urang mah 2 rakaat bae kok capek-capek teh. Atuh perasaan lain nyana mah geus asa ku Allah bae, nyana mah ngan saukur kos layangan dipaenkeun tah ku nu mentang set ka dieu set ka ditu tunggu sia kenyang ka luhur kasisikeun Oh pegat. Wah. Lalayangan pegat. Ai lalayangan pegat urang mah pegat nah. Paenkeun ku Allah. Tajud. Tajud. Asa ku Allah. Allahu Akbar. Deui, Allahu Akbar. Deui, Allahu Akbar. Deui, Allahu Akbar. Geus jam 4. Diuk, reup PS. Udang jam 7 ai subuh ka mana? Subuh leungit subuh. Tahajud mah meunang 20 rakaat subuh eueuh. Ya Allah, ieu keur carita Allah. Abe mantep di jero hati. Inna sholati sanyana salat kaula lillah lantaran nunita salat nurek ngaganjar kana salat Allah kalokeun. Wa nusuki ibadah hajina umrohna ka Allah keun lillahi rabbil alamin. Nunita haji jeung umroh Allah nu ngalaksanakeun mere tanagana ge Allah mere biayana ge meunang Allah dikallahkeun. Wa mahyaya hirup urang eueuh nu bisa nyieun hirup iwal ti Allah maka hirup urang teh dikallahkeun janu Allah relakeun hirup teh kallahkeun. Nu mantak lamun urang geus dikallahkeun hirup datanglah bulan Ramadan atau bulan Rajab sunah puasa misal puasa urang lapar ja lapar ge dititah ku Allah ja lain dititah ku Allah mah aing mah henteu teu puasa lantaran dititah ku Allah kajeun lapar ge. Tah urang teh kuari hirup aing ieu nu Allah kuari dititah ku Allah laparna ge nang Allah aing ridho dibere beuteung lapar sebab dititah ku Allah. Ketika datang ke jam 10 jam 10 kuat cek ini lah cek kiai ge sakuatna sakuat cek kiai ge ngeunaheun teh kiai ngeunaheun teh mah geus jam 10 Allahumma laka sumtu wa amantu ana gitu lak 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 daret ngarokok beres eta teh sarua jeung teu rido dititah lapar ku Allah sarua gitu kan. Sok geura ge bayangkeun sarua jeung lantaran nyana embung lapar watak beuteung teh lapar sarua jeung abdi Gusti teu rido kana parentah puasa Gusti lantaran karasa lapar abdi teu rido di laparan beuteung abdi sebab beuteung abdi kukurubukan dina kukurubukan beuteung abdi abdi teu rido sarua jeung nentang ka Gusti Allah tah. Nah, sarua jeung kitu tah lamun dibayangkeun ku urang ieu tah wa mahyaya hirup urang teh nu Allah. Ketika nu Allah, ketika nu Allah pasrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Tah, urang teh teh lamun ditaliti ku ahli thariqah mah bejauh jasa. Urang selalu demo ka Gusti Allah. Demo urang teh teu rido. Panari tidak berthariqah mah tasawuf kudu rido bae. Ridho teh artina sesuai jeung perintah Allah. Nu wajib, nu sunnah, sesuaikan jeung perintah Allah. Urang ulah aya nentang ka Gusti Allah. Lapar saeutik, ya Allah ya Rabbi, abdi dititah puasa ku Gusti, dilaparan ge ku Gusti, abdi ridho parentah Gusti pas ka beuteung abdi, abdi lapar, ridho abdi. Allah mau ninga. Oh, nang aing pan sia dilaparan teh ku aing sia ridho kana parentah sunah aing. Beuh, luar biasa. Angkat derajatna. Naik sia ka luhur. Kek kek ku aing diragakeun deui ge. Mun hayang luhur teh teliti kurang saeutik-saeutik teliti ibadah teh tadi teliti saeutik-saeutik urang mah loba teu ridho. Hudang penting dua. Aduh. Tunduh tunduh. Aduh. Saha nu teu tunduh atuh jam 2 mah kabeh ge tunduh. Jam memena kan nonton TV heula kan. Tunduh atuh. Tuh. Gusti abdi moal kuat salat tahajud tunduh. Abdi rek SD bae Gusti. Atuh teu kudu ngomong sia, cek naon hudang cek Gusti Allah. Hehe, ku aing dihudangkeun geus teh aing deuk neuleuh karidoan sia datang ka mana. Tuh, SD atuh geus sakitu da bae. Geus moal ditaekeun ku aing pangkat sia. Ketika urang tunduh terus kacai wudu, mandi wudu, salat Allahu Akbar. Tunduk. Gusti abdi aya diparentah Gusti salat tahajud ku Gusti abdi dihudangkeun ge saha nu bisa ngahudangkeun jauh emang urang hudang lain ku Allah dihudangkeun ku Allah ulah bajar nang urang begitu urang hudang jam 2 kurang aing bisa hudang cek Allah bolon teu budak ku hudang aing aing hudang sorangan di mana hudang sorangan ke paeh sorangan sia hudang sorangan nang Allah menang saha malaikat hafazoh kan aya malaikat hafazoh kiri kanan berang dua peuting dua atau aya 10 di dia hiji di mana di mata dua gitu takan di celik dua di irung disungut kan di malaikat hafazoh mun eueuh malaikat eta emang kumaha kitu urang urang hees mun eueuh malaikat eta aya sireum asup ka celik urang hees mun eueuh malaikat eta asup ka irung je komo tukang beca mah nya di bale pak atuh sewa teu meunang main gaple eleh tukang beca banget datang ka imah dicarekan ku pamajikan atuh blon si tukang beca mah tuh salah ngabohong bebejana deuk narik didorong heuh gede bohong tuh budak dorong dorong ulah narik tah itu kang beca heh dironggang nyana sarena teh dibale nyana sarena nyana pentangkal buah mangkaning berkembangan loba sireum tapi kan biasa bae sireum datang ka dieu malaikat sireum datang ka dieu sireum datang ka dieu ku malaikat terus datang ka dohor dihudangkeun ku malaikat hudang-hudang dohor zohornya neangan tempat putih reup deui cak malaikat ku aing dihudangkeun ge titah zohor bolon sia malaikat seserian we jeung serikeun tolol ku aing dihudangkeun nah ngahudangkeun malaikat eta hudang toel ku malaikat hudang dohor tuh kadenge suara azan bener hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah aki-aki hayya 'alal falah cek tukang beca teu ngeunaheun teh budak azan dah hees deui urang malaikat apa tuh aduh lamun malaikat apa tuh leunyai segala macem dararatang barang sana kumaha eta teh ngahudangkeun ka urang hudang beuting dihudangkeun kan malaikat hudang hudang jang sok hudang bae urang nah hayang hudang mah hudang bae malaikat kan ngahudangkeun ulah asa aing hudang sorangan cibana hudang sorangan modar sia ke modar sorangan bisa eueuh nang Allah abdi hudang Gusti dihudangkeun ku Gusti abdi titah tahajud aya parentah Gusti Allahu Akbar abdi lelah gerido sebab hirup abdi teh lillahi rabbil alamin aya diparentah Gusti andai kata paeh keur tahajud abdi ridho daripada abdi paeh keur main remi mendingan keur aya diparentah Gusti ridokeun ridokeun tunduh abdi ridho dibere tunduh ku Gusti lantaran ieu abdi keur aya di jero parentah Gusti takuari urang diuk di dieu ieu haju panas abdi ridho Gusti panas ieu lantaran keur aya di parentah Gusti ngan laparna teu ridho ieu lantaran kikiritikan ieu Gusti tah aya keneh bae panas nama ridho da di jalanan lapar nama teu ridho ridokeun paeh ge kajeun Gusti abdi mah keur ngaji ieu kajeun abdi mah paeh ge prek paeh beneran sia saya lantaran deuk maksudna deuk mokuskeun lillah ieu inna sholati wa nusuki wa ma ya ya lillah hirup abdi teh nu Gusti deuk dikagustikeun ketika Gusti nitah ka abdi abdi salat hirup abdi teh nu Gusti salat diparentah ku Gusti abdi ridho hirup abdi deuk dipake salat ka Gusti capek ridho abdi mah capek na kajeun kumaha ge tah sebab nu Gusti paeh keur salat ridho abdi mah sebab nu Gusti ieu dipake ka Gusti bangga perang abdi siap jasa Masya Allah datang ka kos kitu tah lamun geus ridho ka Gusti jehehe wa mamati paeh abdi ridho siap mun paeh kuari ridho ditahna mah ridho aju kuari mun paeh teu kumaha ngomongna nya aingnya ai teu ridho beusi dicarekan ku Allah ai ridho aing beusi dicabut beneran jadi sia can ridho atuh ih Henteu nyebut can ridho mah. Ngan aing isin bae nyebut can ridho teh. Geus ieu atuh cepet bae sia kumaha sih ngajawabna. Maksud sia mun paeh kuari ridho. Keheulanya. Ye, angel emang katanya sia. Geus sakieu bae, ai paeh sia nu sa? Nu Allah. Sia mun dipaehan kuari ridho. Engke heula. Ih, teu jadi-jadi mah budak. Eta teh encan ridho ka Gusti Allah. Mun geus ridho mah hampang. Mantak paeh teh anu angel teu ridho. Nu mantak angel kunaon itu aya kabeung berat. Nu mantak kabeung berat kunaon cinta dunia. Cinta dunia teh berat kana paeh. Cinta ka mobil, cinta ka motor, cinta ka sawah, cinta ka pamajikan, cinta ka kabogo, cinta dan sekitarna perusahaan. Eta paehna hese. Sebab eta lah nu ngabangbaluhan ka urang jeung nyeri. Si eta teh nyeri, nu mantak maningan paehkeun heula, memeh urang paeh mutu qobla mutu cak Kangjeng Nabi. Paehan maneh memeh maneh paehnyaan. Paehan naonna nafsu na paehan. Sok geura ge. Ulah cinta dunia zuhud ngaranna. Mobil aya mah aya bae seakan-akan ngan datang ka leungeun doang ulah didatangkeun ka hate. Ketika urang butuh pake, ketika keluarga butuh pake, ketika tetangga jeung babaturan butuh pake, sapira dunia. Eta lah ngan datang ka leungeun doang ulah datang ka hate. Sawah, misalnya urang boga datangkeun ka leungeun bae, urus. Emang pamereti Allah ngan ulah datangkeun ka hate. Komo teu boga sawah, teu boga toko, teu boga naon, teu cinta kana dunia. Ketika datang malakal maut deuk naon nu pake kabeung berat tuh. Deuk naon ka pake kabeung berat. Cek malaikat ieu mah deuk dicabut bae jitu mah enggak. Berat henteu ku toko. Toko di mana? Gableg henteu. Oh nya. Mobil, mobil di mana? Henteu teu gableg ieu mah. Eta nu dihareup usaha tah mah batur tah mah. Cicing di dieu bae tah mah. Pancok dipake, nyana ngajak aing henteu henteu. Oh nya. Motor, motor di mana horeng henteu boga. Itu nu nyalande, oh saya hayang mah cokot malaikat kos kitu ieu. Eta motor kempes. Cek malaikat jangan lawan tuh aing. Waduh berat tuh. Eh pamajikan los ai daek mah. Majikan hideung ieu. Tas belanja saja naon matak boga pamajikan mah kanu geulis-geulis. Besi berat deui paehna. Itu berat aduh neng neng. Ah cek malaikat berat ke pamajikan. Coba nu hideung mah nya penek hideung. Eh, pamajikan berhenteu. Kos kitu iya di pasar di Ambalaya. Aduh cek malaikat ieu hampang jasa. Oh geus gegeran. Oh nu pake kaberat toko teu boga sawah teu gableg mobil teu boga. Mah pamajikan ge hideung kos kitu. Geus gegerakeun. Cep. Aman. Aman. Coba cek malaikat ini pae ku ari teh. Aduh, teh toko mana? Nya aduh toko kakarak anggeus eta mangganing deuk kamari tas ngecot. Digendut-gendut ku malaikat teh. Mobil, mobil geus aya hiji itu keur ieu deui hiji deui inden Fortuner. Aja dek diridokeun bantu ke lah malaikat tuh can neuleuh warnana eta kos kumaha meureun. Berat. Berat, berat teh dek paeh teh. Ya Allah. Ye, nu mantak ayalah perjalanan thoriqoh ngaranna memeh paeh lantaran paeh pepegatan jeung dunia, pegatkeun heula memeh paeh. Bahasa Kangjeng Nabi mutu qabla an tamutu. Paeh heula maneh memeh maneh paeh. Paeh ke nafsuna heula. Abeh ketika urang maot geus eueuh kabeung berat, paehan ti kuari keur hirup. Usahakeun urang ieu mah geus kolot nambah usaha deui. Kiai Oplo tambah kos itu mah. Ki Haji Oplo, Kiai Onam. Setengah oplo lah ya tuh. Iya urang teh kan geus kolot. Geus kolot mah geus mulai dipreteli. Geus mulai kuari dicoplok-coplokeun. Geus mulai ka ditu kaliang lahat deudeulean teh. Supaya paeh teh aman, ulah aya kabeung berat di jero hate preteli. Urang dek perpisahan jeung dunia. Perpisahan terakhir nu bakal moal noel-noel deui. Mobil moal ditoel deui. Sawah moal ditincak deui, imah moal dinikmati deui. Kumaha we urang bakal didadahan ku kabehan, bakal selilana terus datang ke kiamat. Perpisahan total terakhir. Mun berat keneh cilaka. Mata kuari keur hirup dipreteli ku urang kacinta urang terhadap dunia. Ieu lah thariqah. Mulai dunia mah dunia bae, satungtung urang di dunia pasti bae urang hirup aya di dunia jeung makhluk. Pisahkeun hate urang teu pati resep. Ulah diresepan teuing lalaunan moal bisa sekaligus total, moal bisa. Engke sinar ilahi nu nyorot ka jero hate. Lalaunan mantak kukula sok sering dibeja-bejakeun mun urang endek meuli baju kabeuli nu 1 juta turunkeun nu 500 bae. Ulah terlalu cinta maksudna. Kabeuli nu 1 juta ge ah moal, nu 500 bae. Geus kabeuli nu 500 ribu teh kabeuli aya nu 250, meuli nu 250 bae. Turun tah ka cinta urang teh ulah terlalu ka ditu. Neuleuna ka handap bae. Urang bisa meuli nu 250 ribu tapi aya nu 100 ribu, nu 100 ribu bae perlu meuli boeh bae. Kongkoyangkeun ka dieu geus ku urang. Ka masjid make boeh bae Allah. Woi, Pak Haji kunaon aing geus asa paeh bae hirup ieu. Geus moal dijahit-jahit deui aing malah geus pake boeh bae geus. Diajak dagang moal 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 aing. Asa geus aya di bibir kuburan aing mah hirup ieu. Moal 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 moal. Ngariung ngariung geus terus. Geus aing geus ieu mah ieu boeh geus cecekelan bae. Itu aya rangda ditu, aya rangda onam. Oh masalah si anak mah sabaraha eta. Masa kedanyakeun anakna kene blon mah. Tah, ieu deuk carita wa mahyaya wa mamati. Maot teh nu Allah lain nu urang. Ja buktina aya jelema anu nginum racun endahan cager panyakitna. Jan paeh mah kos kitu. Encan waktu nama. Tuh, lamun kamari keur carita kejadian di Jili teh, di Jili kejadian naon kitu ngaranna, gempa bumi. Kemudian aya jelema di jero 30-an. Kok aneh teu paeh sabulan di jero teu paeh. 30-an sabulan teu paeh di jero. Jadi kumaha eta? Asal lapar jol aya Syekh Nazim datang ka dinya, mimiti nama terus saya ngobrol ka belah dieuna, datang deui Syekh Nazim nu kamari maot teh. Selama 1 bulan di jero nyana teu aya hayang dahar, teu hayang hayang nginum, teu hayang, biasa bae seger. Ketika taneuhna dikerukan dikerukan kalaluar sabulan di jero menang saha? Ih, saya carita keunana tuh ketika tsunami Aceh. Ketika tsunami Aceh dah geus lupa yang mata manu biasa. Ieu mah jelema ahli Allah. Pan di jero teh endahan ngobrol jeung jelema neuleuan lauk di jero. Ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu anu, ieu anu, ieu anu. Teu karasa keur tsunami. Begitu rek beak cai kakarak nyana. Oh, ieu tsunami. Nang saha? Ih. Ulah lalawora hese teh teh kos kitu teh dibalikeun perasaan ku Gusti Allah. Can waktuna paeh mah tuh henteu bae. Can waktuna paeh mah henteu bae. Sanajan teu perang, teu tsunami, teu gempa di luhur kasur, make AC, hudangkeun ku pamajikanna, modar. Modar bae. Nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah. Ulah sokok-okok teuing ka awak urang. Ulah dihokan teuing awak urang ketika aya perintah Allah laksanakeun. Ulah hook, ye, udang peuting asa aing mah gering isuk hook biasa berarti ka awak. Emang usaha si awak eta? Ayo, nu saha si awak? Nu Allah. Ayo hirup nu saha? Nu Allah. Padahal tuh teu laksanakeun perintah Allah. Ah, kesel. Tak kesel na nafsu. Datang perintah perang, ulah hook awak. Nu Allah. Awak aing nu Allah, hirup aing nu Allah, paeh nu Allah. Aing dek laksanakeun perintah Allah. Kitu bae hese. Ah, berangkat poe Minggu. Ka mana aja? Ngaji. Kita kuda, ku Allah. Ditah ku saya ngaji, ku Allah. Awak awak ku Allah. Dititah ku Allah. Ayo geus atuh. Kurang bensin teh duit teh aing. Ka Allah cak pamajikanna. Sial tah pamajikan bloon. Aing titah ku Allah mah ka Allah. Ka ditu los. Teu kudu usaha ka Allah bae los ka haji ka ditu. Geus beak ieu anting, beak dijualan ka Allah keun. Pamajikan bloon nyungkun eta pamajikan. Ketika datang perintah Allah ulah hook-hook. Jadi hook-hook bae ge bapak bae bapak bae. Dokter Sony Tangerang ahli jantung, Sony Ron, Sony ahli jantung. Nyana tukangan nasehatan, hati-hati jantung mah ini hati-hati, hati-hati, yo tukangan nasehatan ya, tidak boleh kaget, tidak boleh salah makan dan lain sebagainya. Nyana tukangan nasehatan pas keur nyieun resep, oh, akan Gusti resep Sony. Allah nu mantak ari geus puas mah urang berbakti ka Gusti Allah lah. Hirup aing teh nu Allah diparentah salat ku Allah, parentah ngaji ku Allah, dek di ka Allahkeun, kajeun leuleus ge aing mah rela asal diparentah ku Allah. Hirup aing teh nu Allah kuari titah perang, rela aing mah titah perang, jak nu nitah perang Allah, awak aing nu Allah, ngagerakeun ge ku Allah, paeh cenah di medan laga, rela aing mah sebab dititah ku Allah. Aing engke bakal bebeja ka Allah, Gusti, abdi titah perang ku Gusti, abdi perangna perang nang Gusti, paeh abdi di medan laga ku Gusti. Ayo dek dikawanakeun banyak ka neraka. Gitu cek Allah tuh kumaha aing ulah kitu. Ulah kitu. Abdi sakieu geus kurang kumaha deui Gusti. Tuh protes urang di akhirat. Teu bisa, di ka neraka kan teu bisa. Ih, atuh sorga-sorga nu aing, neraka-neraka nu aing. Weuh, sok jalir kitu. Kurang bisa protes ka Gusti, bisa gitu Gusti. Jajak Gusti cenah aing rela ka Gusti mah dek dikasorgakeun. Emang si hayang ka sorga? Eh, sebut hayang sia teu isin nyebutna. Ngan atuh ka neraka mah nya. Terserah Gusti, pantes na ka mana abdi? Di tengah lah, di tengah-tengah teuing Gusti. Ning le kasorgakeun bae sih. Sapira hiji atuh. Tuh, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ketika datang malakal maut, ih paeta nu Gusti. Cek malakal maut, ieu abdi teh dititah ku Gusti, titah nyabut nyawa anjeun. Atuh lamun teh mah paeh teh kudu dicabut. Los janu Allah ieu. Ku rela-relana malaikat bisa paeh teu dicabut kageun. Atuh rela jasa rek dikumahakeun. Teu aya kabeungbeur. Paeh nu Gusti, hirup nu Gusti, kuari dititah paeh ku Gusti. Atuh ka Gusti bungah jasa malah mah abdi mah. Bunga sia, bunga atuh. Jaku paeh mah kapan kapanggih jeung Allah. Itu paeh-paeh mah teu kapanggih pan jeung Allah. Heuh, rindu jasa jeung Allah. Eta kan ngeunaheun kos kitu mah. Coba nu berat ka dunia. Ieu abdi malakal maut. Rek naon nyabut nyawa. Nu bener ih. Atuh sok lalagaan ih. Pan paeh urusan. Heuh, paeh. Can anggeus. Anak can aranggeus. Pagawean can anggeus. Engke batas pilpres atuh. Waduh, emang saya milih salah atau pengen milih salah, milih aku mau mere duit bengke. Engke geus pilpres mah ngeunaheun. Nagara geus aya presidenan ban kuari mah ieu ngagantung ieu aya mah aya. Ih, cek malakal maut. Naon urusan aja jeung pilpres. Paeh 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 sia. Tah, serahkeun ka Allah geura. Inna sholati sanyana salat abdi wa nusuki ibadah haji abdi umroh haji wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin. Eueuh nu sasan wa Allah ka Allah ikhlas bertauhid berat. La syarikalah. Kulillah lilahna ka Allah teh ditambahan deui la syarikalah teu aya anu ngabarengan ka Gusti Allah hiji we lillahi rabbil alamin la syarikalah eueuh anu ngarejengan ka Gusti Allah. Wa bidzalika umirtu ku ayana parentah di ka Allah keun salat ka Allah nusuk ka Allah hirup ka Allah paeh ka Allah umirtu diparentah kaula ditauhidkeun hiji ka Gusti Allah sarua jeung wa umirtu bidzalik abdi dititah ku Gusti teh ka Gusti hungkul salat abdi haji abdi hirup abdi paeh abdi wa ana awwalul muslimin. Cek Kangjeng Nabi kaula teh pangheulana anu nurut kabeh min hazil ummah tiba heula ti zaman Kangjeng Nabi Adam pangheulana nurut adalah kaula. Cak Kangjeng Nabi panu pangheulana diciptakeun ku Gusti Allah. Cak Kangjeng Nabi kaula diciptakeun ku Gusti Allah min nurillah tina cahaya Allah. Ku ayeuna sakitu sanajan pangpandeurina diayakeunana horenganan diciptakeunana mati heula nu mantak dina Al-Qur'anna wa ana awwalul muslimin. Pangheulana Kangjeng Nabi teh jentulna hungkul Kangjeng Nabi Adam ti heula, padahal pangheulana mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak cek Kangjeng Nabi kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si. Kaula pangheulana para nabi nu diciptakeun. Para nabi mah mimitina Kangjeng Nabi Adam sumuhun abdi pangheulana kuntu awwalal anbiya'i. Abdi nu ti heula fil khalqi diciptakeun ku Gusti Allah wa akhirahum fil ba'si pangpandeurina dikaluarkeunana diutusna. Mentak Kangjeng Nabi ngomong nahnul akhirunal awwalun yaumal qiyamah wa nahnu awwalum may yadkhulul jannah. Kaula nu pangakhirna diayakeun ka dunya, nu pangheulana diproses ku Gusti Allah yaumal qiyamah, nu pangheulana asup ka sorga adalah kaula berikut umat-umat kaula. Iyalah wa ana awalul muslimin. Tina ayat ieu Kangjeng Nabi diparentah ku Gusti Allah tita dibaca di awal salat sababaraha hadis. Bukhari aya, Muslim aya, jeung berbagai-bagai hadis. Mantak ku Kangjeng Nabi dibaca setelah takbiratul ihram usolli Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Berbagai riwayat engke macam-macam, aya anu ti Allahu akbar kabira, aya nu langsung inni wajjahtu wajhiya. Jadi kita urusan anak, urusan para mujtahid nu ngaijtihad nyuplikna menang ti hadis mana ngan aslina Al-Qur'an nama ieu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Imam Ghazali, Imam Syafi'i mah menang nyokot di riwayat saja ieu nu dicokot Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa datang ka selesai. Tapi Imam Malik mah lain, langsung ti inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki. Imam Hambali mah lain, malah langsung ti dieuna bae. Imam Hambali mah langsung ti inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terserah dek make nu mana ge, dek make Imam Syafi'i aya riwayatna jelas, Maliki aya, Hanafi aya, Hambali ge aya. Nu tilok salat mah teu puguh riwayat. Riwayat mana tuh? Tuh. Nah iyalah, Masya Allah, ayat ieu dibaca ku urang di salat. Nu mantak ketika urang maca ieu ye sok fokuskeun geura ka Gusti Allah. Begitu cek urang inni wajjahtu sanyana abdi menghadap abdi wajhiya ngaharepkeun awak abdi lillazi fataras samawati wal ard ka Allah nu ngadamel tujuh lapis langit tujuh lapis bumi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan muslima lurus tur pasrah wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati sanyana salat abdi dan nyunita salat ge Gusti wa nusuki ibadah haji abdi umroh abdi janunitahna ge Gusti wa mahyaya hirup abdi janunga hirupkeunana ge Gusti wa mamati jeung maot abdi janunga maotkeun ge Gusti lillahi rabbil alamin. Ieu milik Allah nu Allah adek di ka Allah kan abdi rela Gusti kajen kukumaha ge dek di ka Gustikeun janu Gusti la syarikalah, teu aya anu ngarejengan ka Gusti mah. Wa bidzalika umirtu, emang abdi diparentah teh kudu ka Gusti bae. Wa ana minal muslimin. Ai di dieu mah wa ana awalul muslimin. Jadi urang tah mulai tina takbiratul ihram, haji, doa iftitah ge geus papasrahan ka Gusti Allah. Ngeunaheun kan. Moal aya ke nyalimpang-nyalimpang moal. Moal aya nyalimpang-nyalimpang. Sholli. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Motor di mana? Ditunjang dan teu budak. Aduh. Aduh, remna blong. Ah, teu beres teh budak. Apa ganti bae tuh motor? Cek Gusti Allah sih salat sih, apa kerja di showroom? Salat sih kos kitu. Pan tadi sia maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Isin tah urang geus ikrar make sungut kunaon ate ngolemar isin kah? Isin mantak fokuskeun ti mimiti di dinya. Abeh mantep. Di moal kebel urang hirup lamun urang geus dibere ngeunaheun salat geus beta mah sorga be. Ngeunaheun jasa asal geus dibere mimiti dibere hayang be pantah. Hayang be ka salat teh hayang. Hayang sarajan keur di jalan ge geus dohor tancan nya ieu. Hayang tah geus dohor tancan nya. Geus engke bae atuh. Aduh. Cak babatur apa teh tadi ditanyakeun teu kararagok lah kalotor di baju lah engke bae ditihir hijikeun. Ditihir emang sate ditihir. Masya Allah. Mimiti hayang, kangge hayang dibere terbiasa, kadituna tah lamun geus trek we dibere ngeunah geus mantep jasa. Ngan eta mah ngeunaheun mah tah mah rahasia Allah, pamere Allah. Khusu ngaranna. Hese eta mah teu bisa diaya-ayakeun, teu bisa dihusu-husukeun, teu bisa. Eta mah pamere Allah bae. Kadang-kadang urang keur biasa-biasa, net sunsup. Aduh, ngeunaheun amat tah salat. Aya kurang dirapih-rapi salat pakai baju bagus, sorban bagus, segala nembok sajadah ge bagus. Anyar kabeh, sajadah anyar, baju anyar, samping anyar, kabeh serba anyar bagus lah, kopeah-kopeah anyar kabeh. Allahu akbar. Abeh ngeunaheun ban maksud urang salat. Urang deuleu teh. Atur eueuh nu kos aing. Eueuh ja. Asa ngan aing doang sa masjid mah ieu nu kos kieu. Tolol dek khusus kos kitu. Eta hese. Aya nu biasa-biasa bae teh. Anu mantak ge, nu mantak ge amanat tah aya amanat ti guru. Urang lamun pernah salat ngeunaheun make baju nu mana samping nu mana eta sing ada tah. Aya rahasiahan tah baju eta tah. Berarti tah eta meulina rada bener tah. Meulina rada bener tah. Urang kungsi rada ngeunaheun sanajan nu rupa na jeung eta teu bagus, tah eta teh rahasiakeun tah mah tah. Geus, yang disimpen kajen teh nu bagus bikeunan ka batur. Teu husu aing make ieu. Aing teu husu make ieu, bloon ieu baju ieu. Ieu meunang pamere camat ieu teu beres ieu. Oh, ieu tah. Eta rahasiakeun baju eta engke jang salat peuting beda ge kira. Engke aya karasa, tah ieu ilmu guru thoriqoh mah kos kitu cirian baju setiap baju ka baju-baju ieu mah keur carita padahal mah urusan hate. Padahal urusan hate tapi nempel tah jeung baju. Urang kungsi ngeunaheun make baju nu eta ah set geus dirahasiakeun ieu mah ulah dikamamanakeun. Geus berarti salat peuting pake ngeunaheun. Tah eta lain deui ka hate. Itulah Qul aghairallahi abghi rabba wallahu a'lam.